Siraru teh tadi capluk beak genep tadi teh masuk kacarana jero ge 8 berjore aruh buluan siraruna impo bulu man ararasu parasana pantes beun siraru di buluan ku bulu kayu tamal pantes penting aing mah andin karek dibijilkeun andin ya andin edan kata maaninya. Ya Allah, ya Rabbi, alhamdulillah bisa aja dong seteh. Disangka sayangna meureun disalam rame. Uy, bingung, itu bagian naon uing ka uje, jeung bagian naon ngaji unggus, aya nu ceramah unggus, shalawat unggus, qori unggus, aing bagian naon? Tadi mah keur mimiti eta datang ka dinya tatus ka padan ramil kuat gagap parang senaing awewe meureun. Nyata bababin saya kuat cacek di tawu aing beurih pepentil pepete kuat rek coplok. Ku bababin sa kanyon pai jideung can tah. Kawaran eceu celah lamun di luhur rek rek minum naon eceu rek susu. Moal aing geus dipesat. Geus nyusu aing ayeuna mah. Wang. Kuat rapi di ibu marah ketiu kabe buhan rek hadir meureun ya ikal diceplok kieu beda cepe amat teh hidang ieu lah berbatur marah ke toko aing di daster nah ya ieu teh dagang aku ah mohon jangan sing ditampi iman islamnya ya canda kue tanama tengenah dak bawa deui weh kecan ayah nu cicing di panggung ngelabokan kos kita kelas aduh ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ketiga mamah ledeh aduh di indah sayur tadi mama dan aa bucat dong lebih tepat nanti Mama dan AA di TV ngalon bare rucat dan naonan. Eh juga teh kadengnya nama bucat tuh. Bangga ngelap atuh. Curhat. Curhat teh naon bu? Curug jahat. Alhamdulillah aing rek ngomong naon bingung cara mangkus naon geus. Suka tadi dihijikeun jeung Ustaz Iqbal tadi. Hayang jeung nu kasep cupia dihijikeun urang teh nempokeun we Ustaz Iqbal eta buukna meuni beureum eta buuk apa ka paskala apa cita paragi ngumah piring meureun lumayan ngumah piring teh kudu neangan ka pecokot bungkus kos ana piring alhamdulillah ame juga ajengan Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Lak-lakan aing kok rek atur euy. Neng eta calik dina naon di amparan naon? Calik teu di amparan. Pamali neng awe mah tong niukna taneuh sabis kacangna jadi. Pek sama terawas mau diuknya pelengkung sinungan pek kira dibatas kaki santan lepas rame diajak edan mah bener kan kada sih kaca kuk di wajah sesirang ya apakan bangkung bancet ini oh kayak kenang suri alhamdulillah tanon nih bodoh bisa tanon
Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayo nak apa kita di bulan sakit itu nak? Kau mau dayo? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Sesalon tahun ayam pasen. Kemarin pada ke tembok latihan pati gede lagu pati nyele lagu setate A'udhu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lagu bagong ngaji di kompel kali-kali kompel aja mari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kali ya silahkan. Rasulillahil karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbia. Duh, hebat ayat tidak ajengan ya. Tinan nya mingguan aya poe naon Bu? Nya mingguan mah poe Minggu atuh poe Rebo cenah. Reboan eta mah mun mingguan poe Minggu da Jumaahan ge tara poe Senin atuh. Jumaahan poe naon mah poe Jumaah. Mun mingguan poe naon poe Rebo ibu mah. Tarupa wae urang dieu. Resep aya ngobrol jeung pasien teh je. Tara nyambung jeung pasien mah resep. Nah sok ke ibu mangkat ngalongok anu mak eta anu nanti anu gering di rumah sakit tara nyambung ditanya. Kumaha ieu da karasana? Da kieu we. Karasana mah mun peuting teh tariris. Umberang peranas nebak bitis letik nebak pingping gede nebak sirah bulat dan ini penyakit nawan ada itu yang apa itu yang apa mo ya itu bakal kaknya bayang bubur atau bubur jengkul no mo saya non sih yang utah kan goblok negeri gue katur madah harim yang utah kan utah masih iya. Coba diberi utang yang dihakan mau asal kayak nahan wah baru aduh ayah mau edam di tas carama dia nih ya ngerjain ya ayah paurnya jamaah kan ada KKB lah tadi tas dibimbing tas surga ayah datang kan ada kadu juga itu edam ya supaya ayah berkahna orang salawatan siap siap salawatan turutan jepia, nggak jepia turutan ke ibu-ibunya kalau batu golek kok gak dehem olah oh dia sudah mentok pan kalau dari badehem kali kering lak-lakan buat ngajeng kalau dipulung bubu udah bisa ke permen yupi baron pulung lak-lakan aing aing dehem kali kering Allahumma salli
wasalim ala Muhammad wa hasil bihi bil maran. Yo. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihi bil maram. Saya juga terus apa? Kalau beli pede, macam apa nak? Kalau kembali, ayana di dia apa dia? Mudah-mudahan kembali ke imah ma apa? Nak apa? Kembali ke imah. Bila aku ke apa? Kembali ke imah. Oh, aku kalau nak beli nganter ke saurang. Aduh, kembali ke apa dia? Insya Allah kembali ke imah ma apa? Nak? Nah, oh, bila aku kembali ke imah ke apa? Salawat tanya nu ayam beta nu apa? Ayam apa salawat? Ah, pependek. Nu emang orang rek saren pependek. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilah. Bagus. Aduh, ampun.
paling resep lah di ibu mah TikTok lah. Bapak-bapak tadi jadi cingwae. Bapak-bapak masih apa kau pas ibu-ibu pak TikTok tempo main sol. Kau nama abu ayah boleh kayak kegiatan. Bapak mah ibadah wae tidak hidup lah. Diajak nyanyi tu tidak kena jawab nggak pulang wae. Jadi tempo ceng-celengan dah oh ya. Ibu-ibu udah mang, ah, ibu-ibu mau tinggali, alhamdulillah. Bapak-bapak mah tiba lagi, lembut ayah pengajian, bapak-bapak ada karangarora karariye. Mun kana udud, ma udud. Ala udud, wes ama budai. Di mana-mana ke pengajian, anak acara ramen, aku ibu-ibu yang punya. Rotinan, ibu-ibu, roba, nah. Tuh terus tahun deh nganjuk lusok lomba nganjuk mingguan ibu-ibu lomba lusok cerewet kasaraki iya anu naon teh budak cerit di ais ku ibu samping kok di dima budak cerit teh di aisnya ku ibu-ibu sampai ku kena puluh ya dima ku samping budak cerit mah di aisnya. Mentak cina cek na cek Rasulullah cina gengkel oke di naraka lulu pada teh ibu-ibu alhamdulillah wah gila kesalah kisah alhamdulillah ibu-ibu memajikan tanah raka pada syukuran goblok.